lebaran bakal karasa. Naon karasana? Boga anak, boga dua. Nu hiji jauh di Jakarta, nu hiji deket imah. Kolotna geus umur 70. Lamun kenteng bocor nu deket nu menerkeun kentengna. Hayang aya gering dianterkeun ka dokter ku nu deket nganterkeunana. Nu mangnyangukeun nu deket. Anu mangnimakeun nu deket, lampu pareum bagian nu deket, kompor na ngabeltruk bagian nu deket. Han nu deket mah tara mere duit tiap bulan, da kabeh kabutuhan indungna geus dituturkeun ditedunan ku anak nu pangdeketna. Datang we engke lebaran nu ti Jakarta balik. Di papagun ka hareup. Incuna di pangku. Ngomong ge robah jadi bahasa Indonesia. Cicing di pangulah kaler, ulah utara-utara sia teh. Pangulah kaler dari di pangku teh, ini teh cucu nenek dari pulang dari Jakarta. Meni cantik lihat, aduh sia teh meni cantik. Ka incuna nu deket mah gigireun imah tar pernah disebutkeun geulis. Datang ka imah geus dipangmuncitkeun hayam. Naon deui ye sepre ge nu anyar dipasangkeun. Sarung bantal ge nu anyar, diagul-agul, dibere duit ya 750.000 sadesa nyaho kabeh. Yo anak manu di Jakarta mah lebaran teh mere duit 750.000, 750.000, 750. Sabuat dicicing ge engke. Tempo balik, nangka dipisahkeun, beas dipisahkeun, hayam hirup dibekelkeun, bakakak, ranginang, opak, kabeh dikumpulkeun, dikumpul-kumpul di wadahan dikisaan jangan balik nu di Jakarta. Anak nu deket geus teu ditanya-tanya acan, punya cucu yang dari Jakarta. Terus ditanya ku batur, ai eta anak mah nu deket mere duit tuh si eta mah eueuh kaingetan ka kolot teh, eueuh kaingetan. Padahal mau dihitung satauneun eta mah ngepelkeun, menerkeun sanyo, menerkeun lampu ka dokter. Nya kejona, nya lukasina, nya enogna geus leuwih ti 5 juta eceu. Bener teu? Tempo mangkat eta lamun dihitung duit 750.000 jeung barang hakan budak di Jakarta di dieu. Jeung beas nu dibekelkeun jeung hayam geus teu saimbang, teu saimbang.